Assalamualaikum, kahatur ka pamirsa sadaya, menuju manco Bandungan dongeng Sunda di Terah Sunda Channel. Mugia para wargi sadaya aya dina kasehatan sareng panangtayungan Allah Subhanahu wa taala. Sata acan dilajeng Bandungan dongengna, tim kuring salaku admin ieu channel bade merdih ka pamirsa sadaya kanggo ngarojong kana ieu channel ku perantara Noel subscribe na oge toel oge gambar lonceng na like jempol na oge komen oge mangga kitu pamardi sim kuring mugia kasayan para wargi sadaya dibalas ku Allah Subhanahu wa taala amin ya robbal alamin mangga dilajeng ngebandungan dongeng na sok der. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng patepang dawuh sareng acara carita. Dina judul carita Dedemit Gunung Warangas karangan Ki Leksa. Numancen galur ieu carita Mang Dedi Mulia Dinata. Ngahaturkeun wilujeng ngabandungan tudugikeun ka rengset. Pilih ku galih anu saena, singkahan ku manah anu awona, anggo keunteungeun unggoning urang lumampah di alam dunia. Prigogi kauninga, ieu acara kenging pangdeudeulna ti. Subih para wargi, sumangga kiwari urang sami-sami bandungan deui jejutan carita Dedemit Gunung Warangas karangan Periksa dina bagian anu kagenep. Sakumaha anu kantor di bandungan jahan calon katunda bagian anu kalima, padaran Mang Dedi kebegat kuanci dina mangsa Mang bari madarkin kaayaan di alam geubul wujud atanapi alam siluman, khususna ka Kijelug, ka para kanta harita ngabujeng ka karaton sejak laporan karajana anu jejuluk Kanjeng Prabu Walangga teh. Kumaha atuh para wargi lajengna ieu carita? Langkung poe semangat urang sami-sami bandungan ku sareana. Kaayaan di alam siluman. Anu ngaguru tapi eueuh anu endag gandageung ku eta angin ngan saukur sorana wungkul kitu ge hawar-hawar breh katingali aya alitan manusia anu makhluk anu teu puguh wujudna sedengkeun harita Kanjeng Raja anu jujuluk Kanjeng Raja nyatana Prabu Walangga barang ninggal anu nyayir daratan Kanjeng Raja Prabu Walangga ngagupayang bari ngandika sorana ngagerem handaruan. Oh.
Hei, di dalam bagaikan hai kumaha hasilnya. Ayo eca bawa nyawa beli di garotong dulu. Coba berani anjun ke dulu. Ke Kanjeng Raja Walanda. Bari harta kene oge. Nutup sekut antep pisan. Panon ngerweng kamangonyok encan eling-eling. Ngalem prehwe juga kersare. Pipikiran ente puguh mangronyok teh. Rasaan jika ngapu, red etak jeluk jeng wakil na urin. Berak dua daraku, ari anak buah nengal garotong maronyok terus malu nurdui meni bareng. Bareng atu nyembah terus malu serta aridus keluar di karatong. Kok kejeluk garita? Jauh si mayan tenjeng gusti. Unjuk sumangga ya kaulah penjeluk papati gambaran ngegagah sarta sakti. Nah haturkan semua pahabat, semoga katang pihatu nuhun enggak diperiksa ku kerasa dampak gusti. Syukur batuk kumayangan pati. Kumaha pegawaian kesakil, kumaha rakyat orang bisa usaha. Kumaha perkara gudang ke bisa diusian di pare. Coba gerapuran kakaulah he paman pati. Ayah panghibar pangduat ke gamparan gusti. Jisim abdi sedaya tiasa ngajarankan tugas kalawan saya. Syakumara yakhat rahayati keritku jisim abdi. Tiasa mulang bari ngabantun parek nukalintang seena. Hiji obi tiaya nulengoh. Sajayana gudang katuangan bakal penuh deh. Sarta pesta kanggung ngahormat tuang putan ujian kengajaan hum. Tiasa dijalankun. Margi bakal naparan to seur tak itu gusti. Bagja bisan kemudian batu. Memang anjun hiji papati anu gagasaki mandraguna. Bisa dianyakan jenya segera lupa pegawai syukur. Namun itu caranya mabati. Kau lah ngerasa bunga nutaya mabadanya. Dah ayahnya kau lah diknanya dulu. Hari itu naum pangna dibawa-bawa kadir. Nah jika orang manusia. Naum perlu nak dibawa kadir. Jawab pati. Jawab kemarin gusti. Ya. Kyo maksudna Kanjeng Gusti? Ya teh kawit nama si sawah orang manusia. Manehna keur tunggu parek sangkan ulah di alak ku bangsa orang. Nangin ku disim api jasa katewa. Saka dibantun kadieu. Dah ayeuna mah mangga nyanggakeun ka Gusti. Beri ku gamparan bade dihukuman margi ieu manusia teh. Upami diantep bakal ngaruksa kitu menawi mangganya ngakun kena pangarsa gamparan. Lami atuh Kanjeng Raja menahurang. Anjina merohok kena awak mangrenyok nunga cepat dina ujin. Ari Prameswari Jeung Raja Anom sidereret bangun kaget. Sabab jiga nuka karamento kajelma. Padahal dina mangsa harita. Maranehna ge jiga manusa jadi nama. Akhirnya Prabu Walanda nanti kadeli bari ngareret ka papatisna. Pati, dawuh ti malan gusti. Ayeuna mah kaula can hayang ngabuih ngomong jeung manusia. Jong we ajubkeun heula kana pajara buku. Ngan kumaha bari nyatu ngadah teu poe euy. Ti malan sarja ubaran ulah cina ngalempeh kitu. Kelamun ayah wakai tunuh jahe, kau lah juh langkir dari kaya manusia, prak jalankan pati. Dawuh semalan unjuk semangat Kanjeng Gusti. Ya, brak, diam. Kekan meraja, sedangkan tidur harta merentah. Kasih wahisa, sangkan mangronyok di panjara. Aku harta kenih mangronyok di panggul kasih wahisa. Dibawa keluar di karaton dituturkan ku si jelim. Terlalu oge bis jauh di karaton dihus ke jurohangan muka tidak gedena. Nyan sakulinan ala babatu tim cungkirin gerde pisang.
Dina sela-sela batu tebuk buat jalan ke demi bersih seluruh lintah selambar. Akhirnya serongkah di kamar anu mangrupa panjara. Make sari di bibir kena busi, yang panjara make kunci gemuk nyusun kena gaplok. Arke bray pantai panjara jibika. Gemus meronok diasikin kena panjara. Barang genti tupang ke panjara jibikin di tarik pisan. Mungkin kena gemreng. Gemin koreak mangronok udang. Terus arah-are sentuhan keayaan dirinya. Ah, gemuk. Hape nariwa, sama biakin ayah dina panjara bisu. Hari bisna gara bisin kuat na ayah harapan kakamu. Diluarin eta panjara ayak dua jama nunggu berdegah bari melong malahan makin cakakak yang serikin atau puguh mangronyok teh bekiriwas terus undur-unduran bari jeng muringi panon meloho keluaan teh bekila beki apa sartaras ingat kena kejadian tadi wahisa teh ya kena teh bekila beki apa ras ingat jika si jelung jeng wahisa teh. Ari aing aya di mana? Yeuh, keur naon make aya dina panjara beu tilaka. Aing ditawan ku musuh meureun yeuh. Teu mangronyokna geuntes jroning hate. Panon mah molohok we kaduaan pok ti jelung harita. Heh. Manusia. Ari sia inget kene ka aing. Coba jawab sia, bobalak. Ingat aing oge sia teh ti jelung jeung si Wahisa. Narek naon kumaha ni tatanya ka aing? Hayo pulangkeun kabur aing. Anak-anak makin ngaram ke aing. Cik maronyok beri melotot. Tapi kejeru gintu amah malah makalakat cakak-cakak suri gitu deh si Wahisa. Hahaha. Maya gunanya ngabacot gitu ke si Aceh Wawayak. Yang kege si Aceh bakal paeh dulu. Ayunya hees. Udah yang mantok kelemburnya. Sebab ngan kali ngejaguan putusan raja dulu, sia bakal dihukum gantung sia wawalak modar sia. Kedirig si jelung indir, malah disurkin ku Wahisa teuk ngaret di kamang ronyok ngecerohok. Lantaran henti ngarti kena keayaan dirinya, antuk kama berak mang ronyok diuk setengah hudutkin manu. Terus cara peret nempuan keayaan dirinya tetela mata kaget bikin mang ronyok mah. Meerah. Nah ayah di mana, ya aing, uluh. Ya panyara menikah tohaga kia businya gelede jeng kerap deh. Kumaha lamun hayang bibil. Eta panto dikunci deh, aduh. Eta kunci kolotok na kuasa gede koko. Ayah-ayah weh, ngulikan aing. Aing teh ngimpi, eta kumaha cik kurang ngegel curuk aing. Cik mangonyok keriget ngegel curuk na. Aduh, gerubung benang ngegerubung. Lantaran yakin kerasa nyeri. Harapina lain dinak pengimpian. Atuh lengang mang ronyok tengah ulam. Maneh nak mikiran diri nak nu ayah dina keanehan. Teka harti ku pikir teka hontaku akal. Malah kejadian waktu di sawah ge kacip tadi. Barang ras inget kalinya gap. Karena saku baju nama sudah damah harik udud tambah ngalamun. Ah, aina. Tetela dompet nage uwe. Gap di kena bedoges kosong dengan kali sarangkana. Enak. Bako aing digana direbut taku si jelung jemeran yuh. Nanti gablog bako-bako acan tanu gerotnya gitu. Jendri bedog aing lengit deh jika nama direbut taku si jelung. Ngarah ulah ngelawan meren. Mata kaget bikin aing yuh. Naku duku mahal amun geskir itu batu menikun kalau lecir. Jalan bersih. Tapi kamarana manusana menikun katisun kiyo itu tuh. Aini mau karung. Jika dikali itu sahanya. Mangronyok curing hap.
terus ngadipitan kena sarinsin. Kahayana maharet ngelawa keluar, tapi sirahna teu asup. Atungan ukur colohok we bangun penasaran. Selira gurubung ayang datang manggul karung, hubral ditunak di diren panjara. Barang breh maronyok meningat jenghok. Lantaran anu manggul karung teh lain jama, ieu mah beurit nu katida badagna. Hampir sarua jeung anjing. Bu, nah aya beurit agung-agung teuing anjir. Nah teu kirang agung saya teh euy. Kakara aing manggih beurit nu sakieu badagna, bulu itu disaparat, disapatu atau beurit. Aneh mimpi atau kumaha ini? Ah, balik mimpi atuh, nah aya di mana atunya? Cik Mang Ronyok bari melohok kana beurit nu tas mawa karung. Atu meningat tilak eta beurit teh tok ngomong bentes pisan cara manusia. Hei, ulah loba ngomong sia manusia. Aing teh diutus ku juragan Patih sia, sangkan mere nyatu ka sia. Mun teu diparentah mah sia teh moal dibere nyatu sia, tapi rek dihakan sia ku aing goblok. Ha. Cik eta beurit ngomong na kasar. Abong bahasa beurit meureun. Bari jeung melotot di Kamang Ronyok teh. Terus cicuitan tarik pisan mata katorekan. Jurud atau nyurungkeun karung kana lawang panjara, berai pantemuka gebrus karung asup. Tapi barang arek diluncatan ku Mang Ronyok, panto hideung nutup deui. Sarta kunci nangka cepret sorangan, protek eta beurit gede teh lumpat. Atu colohok we Mang Ronyok teh, beuli asa dina alam panimpian. Sababaraha kali Mang Ronyok ngegeal curuk ni, niwit ceuli ngagere irung jeung ngajenggut buuk tetela nyeri. Heran aing. Aduh. Nah di mana atuh aing sabenerna ieu teh duh, palangkiang aya di nagara beurit aing. Sabab aing apa kana ieu karung da anu diparake basa ngalapare ge ieu. Cik kurang buka naon eusina teh na aya kejo atau hantu ari di dieu. Cik maronyok teu boga kakieun. Malah makalah jadi penasaran terus muka karung alaunan. Barang geus dibuka buru lubang sama menikin ka ngapurulu tina karung. Atu colohok we Mang Ronyok teh lantaran manehna disuguhan dahar ku bangsal. Nah betul tatanya heula tuh ka aing rek maraban teh. Benerna mah heula disuguhan teh tatanya heula. Nah yang naon kitu tanya heula aing teh. Rek minum-minum naon deungeun kejo jeung hayam atawa peda. Minumna cai enteh atawa cai asa kerang kitu kuna mah. Ya kumaha tuh ngadu nyuguhan ku bangsal ka aing. Sial, aing hirup ya. Cik Mang Ronyok berjengnya pak karung bangsal. Terus diawur-awur keluarin banjara. Sinang ngayang di luar malah karung nagedi babetkin kena jauh. Cik Mang Ronyok diuk di, terus ngalamun meni anteng. Manih nak ngerasa yakin dia jadi nateh ditawan kusilman berit. Sabagus ayat tanda-tanda nu ngayakinkin. Dapare anu suguhkin kamane nateh juga anyarken. Kawas nama menang tadi we waktu panen di sawah napah lembun. Paingan sawah sok ruksak bae parena. Dagening beurit na baladang kitu. Pantas we aing parena wak oge da lain lawan atuh. Beurit gede doma lain lawa-lawora. Jeung di loba pisan apanya boro-boro ngalawan ka sakabehna. Kakara ngalawan dua hulu oge ripuh aing teh juga nama untung teu dipadaran ge ku kijerung. Tapi lah kuih lama kekeh, aing tak bakal pahe, sabab muali balik kejo di dia mayu. Dia nak kes bangsa te bangsa he. Kalau tak berit, sugan te lain di dia negarana. Kumaha mula aing tu bisa balik, kumaha disiru hati di lemur. Kumaha carana ngerah boga jalan pikeun kabur, wah katidak te ingin mayu. Cik Mang Ronyok ngalengis ngomong sorangan. Panon mah melong kanu jauh. Keayaan di dunia kan aya perubahan tetap wae jiga tadi. Hampir teu ngebrak. Caang tapi asa iuh jiga caang bulan. Ngan bedana teh teu karasa aya angin anu nebak kana awak ngajaan ka deme sorana. Atuh Mang Ronyok beuki ngerasa yakin yen dirina ditewak si siluman beurit atuh pok harita. Era teh meunang anu kanyahoan ku Pak RT. Yen aing katewak ku beurit. Jigana berendengut mun kanyahoan ku batur sabab aneh aya manusia ditewak beurit komo ieu mah di panjara wiwiran di kolong catan ieu mah asa teboga kakuatan bisa aleh ku si luman beurit sadih hate aing kebet jadi tawanan beurit.
Parangkir ngomong kitu sebelah katuhu kadengi anu ngaguruh meni handarwan. Oh. Mang Lonyok ngalinjag korejat nangtung semurusuh, terus nangtung dina saring sig besi. Panon mah melong kabulah katuhu. Delila ana bururu teainu ngalit malaran gul karung. Atu beki ngalinjag we mang Lonyok harita. Sabab anu ngalut harupuna teh lain jama ini mah. Tapi makhluk aneh anu awakna jiga anjing, ari huluna jiga muning sarta tandukan. Eta makhluk-makhluk teh maranggul karung pare menikinkan ngalut saurang-saurang. Lobana henti kabilang, barijeng rempang teh sorana ribut mata korek katorekan. Tapi bahasana waleh teh mata kaharti kumaronyok teh. Aya dire, ieu nu aneh teh yeuh. Ari ieu naonnya disebut anjing, dahuluna jiga muning disebut muning, da awakna jiga anjing. Siluman naon anu kieu patut ulah itu alutan para beurit. Hey, sarua jeung jongos anu tadi gedena nya meranggul karung deui wah. Lamun di sawah loba beurit sagede kieu jiga da moal nyatu kejo manusa teh. Kabeh bakal bea ku beurit. Ampun teuing. Nah, bae loba anu aneh jadi mah nya. Makhluk naon ngaranna anu huluna jiga munding? Nu sababna anu jeung beurit. Tah, mata kelir kana hulu yeuh. Memberangan kemah matak soak dengan aing. Mua kuat nangtung-nangtung acan keun siarek disaksian ku aing. Tapi kemana lu bangsuna anu arameh aneh teh yeuh. Cik Mang Ronyok. Ngomong sorangan beri tetep panon mah melong kanu ngalut. Tete lah lo bak pisan da puguh lamun dibilang mah baka ayah rebuna. Akhirnya Mang Ronyok ngerasa cangkil. Gek diuk deh beri nyaran deh. Panon mah tetep bay melong kanu ngalut beri jema manggul karun. Nggak yakin usina teh pare menang mau. Akhirnya alutan teh beak, tapi henteu lila saatna teh buru-buru aya di ngalut deui ngan ieu mah lalengoh teu marawa karung. Oreng beurit nu laleuti sarua jeung beurit anu sok araya di sawah bah lemun. Puguh Mang Ronyok teh meunang jenghok sababna pu beurit nu kacelobana mi utai ngalut tartib pisan ting tilik nuturkeun pamimpinan badal. Rek kamarana atawa kadang beuritna digana rakyatna imam yeuh. Aini baradagna mah menakna meureun. Aye kijerung patihna tapi aye rajana di mananya? Hayang teuing bisa ngobrol jeung rajana, rek diajak debat ku aing rek diolo ngarah aing dibere ajian beurit. Ngarah aing bisa ngajaga pare dina gangguan beurit. Wah, kabeneran sia. Rek minta tumbalna ngarah pare aing teu dihatan beurit. Tapi naon anu kudu dihalanganana nya? Naon anu kudu dijagana? Da aya parena oge teu gableg. Aya dua geus oge geus beak mun ku siru hati. Jeung deui kumaha lamun aing dihukum ku raja beurit wah. Mau bisa balik deui jiga aing ge kumaha yeuh. Matak bingung aya ditawan ku beurit mah teh rasa di hate yeuh. Cik Mang Ronyok balik panon melong kana alekan para beurit nu katida lobana. Hatena mimiti ngerasa susah jeung bingung ari sabab. Ingat bae ka lemburna jeung ingat ka nu jeba mandikan. Rasa ingat kena katelengesan abah lemut anu teboga rasa kamanusaan. Anu ngansa ukur hayang untung nabai. Barang ingat kena hawa eta. Mang Ronyok melingat gidir nafsu jadi ambek ka abah lemut. Lantaran disana asup kena panjarate gara-gara pagawean ribikin ku abah lemut. Atu menikah kerot untuk Mang Ronyok teh. Hati ngegermet hayang mulangkin kanyeri ka abah lemut. Tapi jika nipi ayah harapan. Nan saukur ngeharapkin kana paeh we da geus aya di dipanjara beuy. Kurang kalabun kieu mah yeuh aing. Aduh, aing teh mah bisa mulangkeun ka nyeri hate ka si lemud. Lantaran ka beuli modar manten aing, sakali deui oge aing teh bakal dihukum ku raja beurit beu. Sedih mikiran nasib. Aing bakal dihukum ku beurit awas si lemud mun aing salamat tidak gangguan raja beurit, dibeakeun parisia ku aing. Jadi paramkeun ka beurit. Aina maka palang belang kagok berontok coralain ngus. Diparamkan bahamu desa ku aina. Parena sina beaku rakyat berit. Da bohongan kanu miskin teh nganggap hina wae. Uyuh kisah nulungna. Nyah, teknek kade aina mah.
karena jantek itu oge bakal dihukum aingna. Cek Mang Ronyok bari ngukulkeun peritna. Kuntuna kakrotna diingat kana ka editan Abah Lemud. Mu akhirna maehna jadi ngalaman kitu. Tunda kayaan Mang Ronyok di jero panjara, diwari urang kocapkeun kaayaan rahayat beurit jeung raja. Sedangkan rahayat beurit, harita teh geus beak eueuh anu ngaliwat. Kaayaan robah jadi ti isineun, Mang Ronyok beuki anteng ngalamunna teh. Mikiran pilampaheunana anu bakal ngalaman hukuman ti raja beurit, anu dijuluk katelah Sang Prabu Walangga anu ngagegeuh Gunung Warangasewa. Ari Prabu Walangga jeung para onggawana dituduy prameswari kali putra mahkota, mikirinan Prabu anu meraksa jagat. Hari tateh waktu tinggalkin kuki jelug dimawa Mang Ronyok, terus saya ngayakin sawala. Pokan yang Prabu Walangga harita. Gajet putra ama. Dawut timalan kanon ama. Kumaha maksud hijab ayun ngak. Lain jalan hijab tegas resmi jadi Prabu Anom. Anu bakal ngaganti ama dinan yang nagara. Sakedeung deui hijab bakal diangkat jadi raja di tempat bakal ngadiukan kursi kerajaan. Aye sabab amat teh geus kolot kasep, geus meuyeuhna turun tina kursi kerajaan sarta hijab kudu jadi gantina. Dawuh timalan amat.